Bismillahirrahmanirrahim. Pasun utawi kilaiku pasal sawiji. Syurutul wudu'i utawi piro-piro syarat wudu iku asyaratun ping 10. Al islamu sawiji Islam, wa tamiju lan kaping doni tamij, wa niqau lan kaping telu ni bersih anil haidi saking haid wa nifas lan nifas, wa ma yamna'u lan kaping babate bersih saking perkara kang ngalingi usulal mai ing tumekane banyu ilal basarati maring kulit. Bihartos sunana dina ieu pasal rek nyaritakeun pirang-pirang syaratna wudu nu jumlah aya 10. Ari syarat wudu jeung syarat mandi wajib eta aya 10. Al islamu nu kahiji Islam. Jadi syarat dina wudu jeung dina adus wajib, dina mandi wajib kudu jelema Islam. Non muslimah teu kaasup nu dicaritakeun dina ieu pasal. Wa tamiju nu kaduana tamyiz. Naon ari tamyiz teh? Bugeun cedok. Sabab wudu eta ibadah badan lain karena darurat, sedengkeun jalmi kafir jeung budak mah anu can tamyiz lain ahli pikeun ngalaksanakeun ibadah. Tamyiz teh geus bogakeun akal nu sampurna. Nu katiluna bersih tina haid jeung nifas. Nu kaopatna wa amma yamna'u sulal ma'ilal basarati, ulah aya jirim anu kanal anu ngahalangan kana nepina cai kana kulit, seperti mangsi misalnya, atawa seperti sisit lauk nu napal dina kulit urang. Rek naon wae nu ngahalangan tepina cai kana kulit, lamun segurang wudu wayahna kudu dileungitkeun heula. Sabab lamun teu dileungitkeun teu sah wudu, teu asup kana syarat. Salajengna wa alayakuna lan yanta ono alal udwi ngatasi anggahota wudu ma barang yugoyiru kang ngarobahakeun alma ing banyu wal ilmu lan waruh bipardiati kalawan pardone wudu walayata kidalan orane kadakeun pardon ing pardu sawiji min purudi saking pira-pira pardu wudu iku sunatan sunat wal ma'u tahuru lan banyu kang suci tur kang nyuciakeun. Nu kalimana wa alayakuna alal wudwi jeung ulah aya dina eta anggahota wudu perkara nu matak ngarobahkeun cai kalawan barobah nu madorot, seperti naon? Ja'faron, mangsi ja'faron tak jadi syarat natkala urang wudu teh anggahota badana ulah aya nu matak ngarobahkeun kana cai, termasuk cai sabun. Makana ketika orang mandi wajib ulah waka disabunan,
jadi kudu bersih tina sabun sebab ibarat ja'faron, lamun aya ja'faron dina awak urang emang sih bersihan lah. Terus dinu kagenepna wal ilmu bi fardiyatihi, kudu nyaho yen eta wudu teh atawa mandi teh fardu, sabab teu saeutik jelema anu teu nyahoan kana farduna teu bisa kana jazm dina niat ngalaksanakeunana. Jadi kudu nyaho manehanana karena kaparduanana wudu atau mandi, kudu nyaho fardu wudu, kudu nyaho fardu mandi. Nuka 7 wa alayya ta'kida fardun min furudi sunnatan, nuka 7 farduna wudu ulah diiktikadkeun sunat, nah kabeh ditekadkeun fardu atawa ditekadkeun dina wudu teh aya fardu jeung sunat. Jadi ulah nekadkeun kana hiji fardu tina pirang-pirang farduna wudu sunatan sunat. Misalkan fardu wudu kan aya 6, kumanehna disebutkeun fardu wudu teh aya 5, hijina disebut sunat, maka teu sah wuduna sabab teu asup kana syarat. Termasuk dina mandi, farduna mandi teh farduna adus aya 2, dar nu hiji dianggap sunat teu sah mandi wajibna. Nuka 8 wal ma'ut tahur, caina anu dipake wudu atawa mandi teh kudu cai nu suci bari nyucikeun, teu cukup ku suci unggul da kudu nyucikeun. Teu sah mandi wajib jeung wudu ku cai nu mustakmal. Naon ari mustakmal? Urut make atawa cai anu barobah ku ja'faron, ku campuran barang anu suci atawa ku cai mutanajis. Jadi teu sah wudu atawa mandi anu wajib ku cai nu barobah, nu kacampuran ku barang nu suci atawa ku cai mutanajis, seperti kecampuran cai ku kopi. Kade aya cai kopi der dipake wudu teu sah. Eta contona, termasuk nu sapali-sapalihna ge ketika aya nu nyampuran perkara nu suci atawa mutanajis anu narima najis, maka teu sah dipake wudu atawa adus anu wajib. Nu salajengna wa dukhulul waqti, nu kasalapana manjing waktu, wal mualatu anu tekang nuli-nuli di daimil hadasi gede wong kang langgeng hadas, ditambah deui nu langgeng hadas seperti anu ngagetih atawa beser tina ieu syarat-syarat. Nu kasalapana kudu geus manjing waktu lamun bebersih. Syarat-syarat wudu nu kasalapan nyaeta kudu geus manjing waktu lamun bebersih. Wudu memeh manjing waktu eta henteu sah sabab susucina susuci darurat, sedengkeun memeh waktu eta henteu darurat. Jadi syarat pentingna dina wudu kudu geus manjing waktu namun wudu teh henteu sah sabab susucina teh lamun memeh waktu susuci darurat, sedangkan memeh waktu eta teh darurat. Ya kumaha teh cenah lamun urang wuduna memeh waktu teu naon. Kan utamana ketika urang arek salat mah wuduna teh geus asup waktu. Nu ka-10 tuluy-tuluy antara pagawean wudu jeung antara wudu jeung salat.
anu langgeng hadas wajib wudu dina saban fardu dawuhan Kangjeng Nabi ka awewe anu ngadarah summa tawaddoi likulli sholatin tuluy maneh kudu wudu pikeun saban salat. Tanu ka 10 mah syarat dina ngalaksanakeun wudu teh jeung adus kudu tuluy-tuluy antara pagawean wudu jeung antara wudu jeung salat. Misalkan orang yang salat ayeuna wuduna ayeuna sakalian gitu, salat ayeuna ku wudu ayeuna ulah sabada wudu nu eta terus dipake salat 2-3 kali salat. Kan lamun wudu lain lidaimil hadas mah wudu anu henteu tuluy-tuluy hadasna maka eta mah teu nanaon wudu isya ku wudu maghrib, wudu subuh ku wudu isya, asal ulah ngaliwatan perkara mata kabatalkeun kana wudu we. Ari nu langkung hadas mah wajib wudu dina saban-saban fardu. Karena dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pikeun istri nu ngadarah anjeun kudu wudu pikeun saban-saban salat. Riwayat Imam Bukhari. Termasuk misalkan lamun urang lalaki boson atawa beser terus-terusan gitu keluar cai kahampangan terus-terusan buang air besar atawa terus-terusan hitut bahasa urang nama eta mah kudu sakali arek salat wudu heula, rek salat wudu heula. Itunya eta syarat dina ngalaksanakeun wudu. Jadi kesimpulanana syaratna wudu atawa adus teh adus anu wajib aya 10, nu kahiji Islam, nu kadua tamyiz, nu katilu bersih tina haid jeung nifas, nu kaopat bersih tina perkara nu ngahalangan kana nepina cai kana kulit, nu kalima ulah aya dina anggahota wudu na teh perkara nu mata karobahkeun kana cai, nu kagenep nyaho kana parduna wudu, nu katujuh ulah nekadkeun kana hiji pardu tina pirang-pirang parduna wudu kana sunat, nu ka-8 cai nu dipake na teh kudu suci bari nyucikeun, nu ka-9 kudu geus manjing waktu ngalaksanakeun wuduna, nu ka-10 kudu tuluy-tuluy antara pagawean wudu jeung antara wudu jeung salatna pikeun jalma nu langgeng hadas. Wallahu a'lam bishawab.